kamara nari urang Sunda disebut ewe aya, disebut aya kemana atuh. Urang Sunda kamarana, urang Sunda kimarana, urang Sunda urang mana, urang Sunda anjeun saha, nahangan saukur nungesian kulon Jawa, nahangan saukur lalajo bari kumentak, gancang gerah udang buka celi buka mata, gerah tembongkeun urang Sunda oge bisa, bisa tembongkeun urang ge bisa mela nagara, tembongkeun urang ge bisa jadi pamimpin, urang ge bisa nangtung ajeg jeung kawasa, lain saukur bisa unggul jeung kumawula. Aduh si kabayan urang Sunda, urang Sunda lain si kabayan, si kabayan urang Sunda, urang Sunda ulah jadi si kabayan. Anu karesepna ngan ukur ngagereceuli ceuli, anu karesepna ngan ukur hayang nundutan, anu karesepna ngan ukur diuk ngalamun, atawa calanga penghitungan bentang di langit. Mun urang kabeh reueus jadi urang Sunda, pikiran deui naon nu dikareueus, lamun urang Sunda kabeh jadi si kabayan, kuring melang biji waktu urang kababayan, urang bakal kababayan, ukur bisa kababayan, salawasna kababayan. Harapannya buktikeun lamun nya urang Sunda teh aya kene, tempokeun yen urang teh aya kene, ulah siga ayeuna disebut aya dan teu kaciri, aya disebut eueuh da loba kengen ngaku aya, kamarana urang Sunda teh euy budak. Ade ah si kabayan urang Sunda, urang Sunda lain si kabayan, si kabayan urang Sunda, urang Sunda ulah jadi si kabayan. Anu karesepna ngan ukur ngagereng ceuli, anu karesepna ngan ukur hayang nundutan, anu karesepna ngan ukur diuk ngalamun, atawa calangap ngitungan bentang di langit. Lamun urang kabeh reueus jadi urang Sunda, pikiran deui naon nu dikareueus, lamun urang Sunda kabeh jadi si kabayan, kuring melang hiji waktu urang kababayan, urang bakal kababayan, ukur bisa kababayan, salawasna kababayan. Si kabayan urang Sunda, urang Sunda lain si kabayan, si kabayan urang Sunda, urang Sunda ulah jadi si kabayan.